Eh, pengahulang saya pengahutang. Doa atau pernah dipanjatkan kurang pedaluan. Mimi tena kudu bangga bareng jeung miskin. Padahal terupa-rupa Pak ieu daharina tong dianggap bodoh raya teh Pak. Gali lobang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Allahumma salli ala nabiyyil hashimiyyi Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima. Ibu bapak mun kudu nyarita mah simkuring teh geus gantung mik di 2018. Geus tara narima onangan. Lain teu payu murudul nu wanang mah. Bahkan mahal ngamat bayarna ge. Tapi ditolak kabeh ku simkuring. Boro-boro ngukur puluh-puluh juta, aya nu angka ratus juta. Ditolak ku simkuring sebab simkuring gering. 2018 simkuring stroke. Jadi ku pemajikan dicarek ngajiwae cicing erma urus pasantren. Jadi erma ngurus pasantren, ngurus santri. Pati dege malah santren eh. Kudu aya deui kaditu erma pasantrenna geus aya kuring mah leuwih alus pendidikanana. Dia ditaros ke protokol. Hayang bisa ngaji si Kak Aceng mobil. Ayo. Oh, di pasar renda gue apa? Hente, ngimpi. Hari hayang boga budak soleh. Hayang boga budak bisa ngaji. Dibaji kentara. Eta matu bet ngimpi. Di siang bolong. Hari gawe budak kan tiktokan. Mending tiktokan anu alus. Cuma tiktokan anu jojogedan we. Gitu. Jadi naon ayeuna simkuring beut geuning hadir ka dieu ieu jengjang aji ieu. Bulak balik we. Sakitu boga guru gering teh. Maksa we. Jang aji. Akhirna simkuring sok asal nurut ka Abah hiji kudu beurang atawa sore. Alhamdulillah jangan geuning kukut rot irodat Allah akhirna mah urang tiasa tepung. Masing simkuring geus nyangupan oge ari ku Allah teh diidinan mah tepung. Mah tepung bener teu. Nyawa pan teu apal, bisa simkuring paneuri, bisa anjeun ti heula. Atawa dibalikeun ku Allah, bisa anjeun ti heula simkuring paneuri. Kuma anger kene. Pokoknya sok merek dihelak. Da aya jelema gering ditungguan kuru cager malah memotan nu cager. Bener teu? Nungguan anak nu dihelak. Eta kuring dicarek ngarokok. Ah ngarokok we cek dokter jantung sasudah ada sumbatan. Ah udud we. Beki loba udud teh. Sebab anu menyarekna geus parae. Aya aki-aki 200 tahun udud we. Ditepak ki naon teh cenaga? Urud dua aya sakitu geus kolot. Eureun atuh. Anu nyarek teu geus parae sanu nyarekna. Tuh jadi nyawa mah lain kudud lain ku kering. Aya jelema cenah sehat olahraga, aya baturan kuring tukang olahraga 10 kilo lah dina sapoe ge.
10 kilo si eta marutin da seperti atlet atuh. Mau. Leuwih ti heula tibatan kuring mah no, teh. Jadi teh keur ngayakinkeun lain berarti ngalede nyareat kudu tapi kayakinan karena bahwa jodoh pati bangja cilaka hirup paeh jelema Allah inna nahnu nuhyil mauta nu ngahirupkeun nu maot nu ngamotkeun nu hirup anu Gusti Allah. Mata kula sok ara lamun dibere gering keun we sing jadi kifarat karena dosa urang da rumah saloba dosa. Bener teu? Ieu mah cager 45 tahun gering karek sabulan arah loba nu kitu loba ulah diajar narima kuring geus 5 tahun ieu dibere gering lamun ieu panyakit kuring dikaanjeunkeun meureun mulai nu daek mulai kuat ngagurubung pasti lagi tapi bisa kene ceramah ieu ayeuna kitu maksakeun oge tapi kuring narima. Sapa berumah sak pang loba-lobana dosa diantara no hadir di tempat ya kuring loba dosa jadi pun ku Allah dibere panyakit kia kudu narimakeun we hitung-hitung jadi kifarat tina dosa doakeun ku sadayana si jadi kifarat karena dosa sim kuring amin ya Allah ya Rabbal alamin. Urang seling doakeun heula hiji urang naonnya cilame ieu teh Rancalame desa Tegalua, deket wush. Ayo wush, wush, wush. Yes. Nges, tumpak wush, encan. Ada stasiona pang deket na. Desana kasutna Tegaluar. Nah, menumpak na encan. Yo, kelas bisnis 400 ribu, 450 ribu. Kelas biasa 250 ribu. Ya, ke Jakarta. Mending naik bus. Naik bus mah murah, bari lila. Naik bus mah mahal, bari jeung. Sakeudeungah rugi. Uing ge naik bisnis, wush. 27 menit, tapi wuh, naik bus mah lila. Naik bus mah 3 jam. Naik bus mah 37 menit, 40 menit kurang. Isi lecerek. Bade moah. Ah, nih pake meli beasnya cek. Kan awe, mikirna du deh, kaya meli beasnya. Kaya ngelalajo weh, kaya tangga liwatna, wush. Wush. Jadi jerona kaya disebutannya wush. Wush, wush. Yes, gitu di jerona. Urang rancalame, dina dinten iye, mi eling, mi emut, di babar kenana junjunan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Neng, diajar ngaji tadi kitu keunya bari masantren mah bisa engke. Moal Jayanti wae. Jayanti. Mangkeutkeun janji pasini. Na na na. Na na na. Na kitu patut. Tumari mama tumari ma kana takdir tiang widi. Yang anjen jeung kuring teh dicalana. Nah jadi tadi carana setara nyanyi pajujuna genong des pohok dawa Allah qul in kuntum tuhibbun Allah bedakan wajan Muhammad lamun urang tegaluar urang rancalame cinta ke Allah fattabi'uni tuturkan kami jadi ciri urang tegaluar cinta ke Allah teh nuturkan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nah, om dituturkan segala rupana, tingkah laku rengkak paripolana dituturkan. Di mana apana? Loba kitabna, loba hadisna, loba nawana. Barzanji, weh, nusok dibaca kurang dan salame.
Pan eta teh kan urang akhlak Nabi, tingali Nabi lahir, tapi kan ka Nabi ngantunkeun aya dicatet di dinya akhlakna. Kade ulama sabar sajina rajin, ari si barzanjina teu apal. Matak sakali-kali mah ustad lamun ngaji barzanji di akekahan, sakali-kali mah dijelaskeun hartina. Jadi ulah dibaca unggul gitu. Abtadi ul imla bismillahil aliyah. Barawak Allah. Bari teu ngarti ni hartina. Jadi barzanji-barzanji. Dugigireun eta mah barzanji mabok budak. Sesolontodan dugigireunana main slot. Tatangana Bang Emo. Bari dari UPA make KTP. Ku RT tuh bisa dicarek dan pemimpinan ku RT. Tinggorowok saya berjanji. Kita kebring lamun hiji ewe disusulan ku KB. Sampai mun ewe hiji mau turun eta pinjaman. Apa hati mana Pak Jujung Pak penelitian hai. Mau wani ngomong muncanya mau dincang ngerti. Batak pantes generasi ayeuna mah lolobana generasi nu dijieun tina barang riba. Wajar mun budak hese cageurna hese sorena komo teh dipasantrenkeun mah. Sabab naon dagingna oge kulitna getihna dijieun tina barang haram. Beda jeung urang jaman baheula, Pak. Kalau urang mah baheula mangihan nog meuri. Daging mangihan, mangihan nimu nog meuri ti sawah. Jadi carek di dahar teh kundiang mah tuh cicing ulah sabarkeun meuli saha teh kitu baheula kundiang almarhumah Allah mawfirlah warhamna kitu kundiang mah nimua ieu iya, teh nok meuri ti sawah tamanang di dahar teh kudu disabarkeun ulah ka Mang Mimin sabab boga meuri Mang Mimin ngaranna kutanyakeun ulah ka Mang Mimin. Da init ngagedigat tuh ke Mang Mimin teh. Mang iya ya nuk meri api nuk menakan di sawah biro. Cek singgurin begitu. Eh sawah pun biang kela di sawah barkena. Sok wae jam jujur mangga. Tuang wae tuang gitu. Cek nuk meri nate padahal lain mah padimu. Tapi tak ku inung dati tak atuh bakatuh saking nate menangna duit haram. Boro-boro nu haram nu syubhat bae teu meunang di dahar. Dupi ayeuna kumaha? Ayeuna mah boro-boro anu halal pajuju nu haram ge hese. Ah, akidah maneh geus ancur eta mun ngomong kitu. Batak loba ibu-ibu salala tres mikiran naon. Ceuk Sayidina Ali mah dengekeun, ceuk dengekeun, dengekeun buka bae ye kunci kabagjaan hirup hayang bagja hirup hayang. Jalma bagja teh hakikatna mah nyaeta jalma anu ngurangan kahayang. Selain ceuk kuring saung Sayidina Ali karomallahu wajah, jalma nu bagja teh hakikatna mah jalma anu ngurangan kahayang. Aye stres gara-gara naon? Hayang batur dahar jeung daging hayam kurang padahal teu kabeuli daging hayam akhirna sah daging hayam teh stres heueuh geuning eta mikir coba kurangan ka hayam batur meuli kulkas urang nu panas hayang urang batur mah kabeuli urang mah meuli. Naon bedana kabeuli jeung meuli Pak Jujun? Ari meuli mah boga teu boga duit oge bisa nyokot. Unggal bulan teh ditagih. Da disada kulkas ge dibuka teh kridit. Siga urang rancalame baroga motor da aya nyaho teh. Lamun nyiapna teh disada leasing. Leasing teh kitu aya nyaho. Direm nyuk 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 nyuk. Sok tingali boga mobil engge nyaho. Ai Pak Jujung aing mah teu coba dengekeun cash, starter mobil aing disada cash. Kitu atuh. Da uing mah teu boga berprinsip meuli. Prinsip uing mah tiba heula ge ka anak ka pamasikan ngomong tidak boleh meuli, teu meunang meuli, tapi kudu kabeuli.
Naon beda na kabeli? Aing kabeli mah sesa dahar, sesa nginum, sesa naon-naon, aya sesana dibeulikeun teh ta kabeli. Kabelina motor tahun 2011, ah belikeun we 2011. Kabeli motor uruk 2012, belikeun we ka 2012. Tenang-tenang. Pemikiran cicilan bener teu? Eta mah kabeli. Kahayangna dileungitkeun nu aya urang mah nu aya ngincak dina kekecret, ninggal dina kekecret. Sok ayeuna main ieu mainan ngaran teh. Hadroh. Teu ninggal kana kekecret da teu ngeunah. Grasok urang selawat. Mun teu ninggal kana kekecret mah ngeunahkeun grasok selawat. Sok digara wae teh bisi teu digara dahar. Sok bro. Tuturkeun nya, awas ya, kudu ninggal kana kekecret. Ya Nabi salam. Ayo atu ayo. Tuturkan aku langsung. Karena pak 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 langsung. Sudah di pembatahan mana mana. Ayo. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Barang ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Dan ingang karena kekecret ngana hirup oge meningang karena kekecret mah hirup ge ngana ah teu boga narima we teu boga teu kudu maksakeun budak da ceurik pajujuna yang dahar yang daging bere pangertian da loba jelema dahar daging begung sabab dagingna meunang nanyuk. Liar ku cicilanana, liar ku mayar hutangna ka warung ngajeblung. Tungtungna nganyukan we, ti warung teh nganyukan, ngapa nganyuk? Geus 2 juta ditagih. Ceuk tukang warung ceu bayar hutang, bebeja ka salakina, "Pak, bayar hutang tah ka warung Ceen." Sabaraha? 2 juta. Lah. Nah gede-gede teh mah ari bapa, dahar bapa teh jeung tempe, jeung tahu, jeung daging. Daging ayam, daging sapi, ngan teu daging kucingnya ku aing dibere. Eta teh meunang eta mah, meunang meuli da teu bawa duit nganyu. Kana diutung itu geus 2 juta bayar era. Salakina eraeun. Eraeun rek kaliwat ka imah warung Ceen teh. Sabab deukeut ka kana kajir jalanna sok malipir, sabab boga hutang 2 juta. Nginyum heula ta ka gede bage ka lanceungna. Untung lanceungna teh kulaeun duit dibere, kulanceungna bare nginjem 2 juta. Tungtung nama pamajikan anu nganyuk dibayar ku ku duit sia teh hayangna. Pamajikan anu nganyuk dibayar ku duit. Duit berarti salaki, salakina meunang ngutang deui ka lanceungna dadang. Ye hiji ilmu ye mun urang rancala mehayang bagja ceuk sedina ali kurangan kahayang lingkungan nganyuk sia mah kurangan balikan deui mun urang rancala mehayang bagja maka kurangan kahayang rasa tenang teu boga motor kanjeun teu boga hutang. Senang kene teu boga hutang daripada teu boga motor. Teu boga motor mah bisa ngojeng, boga hutang stres. Teu boga hutang mah paeh si jujun poe ayeuna tinggal guar waris isukan.
Kula warga mending lah mun tauratnya hoe anak pamajikan mun henteu. Kabawa paeh. Maneh cilaka disiksa ku utang maneh. Tutup pati gede tapi teu nyaho kula warga teu dibayar. Awas. Eh. Pangahulung saya tukang ngahutang. Kepanggil ku aing ngahuleng bari kieu. Mentana aing isukan rek ngahutang deui eureun. Wae dicarek wae na. Murek ngahutang deui eureun. Pajujur mah teu ngarasakeun, ngarasakeun mata komong kieu ge. Jeloba jelema stres gara-gara boga hutang. Loba hutang. Tungtungna gali lubang tutup lubang pinjam uang bayar utang gali lubang gali lubang lubang digali menggali lubang untuk menutup lubang tertutup sudah lubang yang satu lubang lain terbuka gali lubang tutup lubang pinjam uang bayar utang gali walau hidup sederhana walau makan sederhana, walau hidup sederhana, walau serba sederhana, asalkan hutang tak punya, maka hidup bahagia. Enak tidur, enak makan. Gering tapi nyari tanah tarik sabab niat nanti tadi hayang ngabungakeun batur itu hanas datang hanas ngomong lalaunan teu ngabungakeun urang-urang salame kacape-cape datang gitu doakeun we buat teuing kudu abali teu urang salame cageun ya Allah ya Robbal lobang ngadawakeun teh na TikTok ngadawakeun sok TikTok kan pajujur osok atuh jujur-jujur di official follow dong follow tapi lain TikTok kan tebalik dakwah ngaji ngadawahan jelema lalieur alhamdulillah sababia TikTok kan teh geus duaan asup Islam itu atur ditokan deh jangan ya dek ya dek jangan ya dek jangan ya dek ya ya bah disebut abah teku santri dan saran sang kolot-kolot tak ayin tadi kan ngomong pake kacamata sih tak tinggal di kolot tadi gue suka diri tuh katanya jadi memang kena kacamata gitu berarti gue sekolot oh emang gak tinggalin aku kolot ayo ce itu hijita malah mau panjang aja kuring mah gak blok mah gesti rapat pas yang panjang monoko ya inti buludan tenaon nurutan kanjeng nabi dina naon, dina sagala rengkak paripola akhlakna kahirupan anjeunna anu sok Sayyidina Siti Aisyah pasitaros anu Nabi Muhammad akhlakna kumaha kumaha sok Siti Aisyah khuluquhu al-Qur'an akhlak Nabi Muhammad teh al-Qur'an ah tong loba-loba urang seutik we contoh sok maca Barzanji saur Sayyid Ja'far al-Barzanji kumaha wa kana sallallahu alaihi wa sallam syadidul haya wa tawadhu' apa artinya adik kanjeng nabi teh pang isin banget kacida isin seueur ka isina loba erana kanjeng nabi teh jeung tawadhu' teh tawadhu' mah tara mawa duit tawadu tara mawa duit tawadu tawadu syadidul haya
Serka izin Rasul kandos ngomel Ka'bah naik kaluhur tersingkap sampai betisnya. Katingali betis sungkul sampai memerah mukanya. Bukan kamerah pada bukan kak gelek rai bias bukan bahasa orang dia mah. Saking isina betis anjena katingal ku sahabat dihanap katempo betis sungkul geus era ari sia make motor make anjing. Salah nerepek ke jalan anjing anjing. Kemana meni? Dobla-blegan kakeknya, meni pun alus mah. Gelahai nanyo nage astagfirullahaladzim. Meni lah membersih, mayatan bitis teh. Jabah huri. Jabah lopak kupayu, mulut mudu, bahelah. Cik atuh. Buuk di bereman, di konengan. Sakalian nek usia jahean, mantegaan, belum-belum hulu sekalian. Salamualaikum ya Allah Gusti. Mendingan ngumbuk bareng rambut kulit bodas irung mancung panona blok. Nya blok. Jaba bulao ditu nya blok nya bulao biru si orang barat. Ki mah tu urang tegaluan. Karena ge raja rame. Salah yang baik. Di baraman kulit sesat balana kaduruk cingat tuh sete ngaca sete indah balik ke indah sete cingat tuh ngaca balik ke nani ampun ayo Rasul masyadidul haya banyak rasa malunya. Kurang wapan loba loba tegap lek kaera ngapan benar teh hirup teh date era eta ngagogoreng tatana dihareupeun batur teu era ngomongkeun aib sorangan ka batur. Hanya tersingkap betisnya saja malu beliau luar biasa. Watawadu Rasul matawadu hanap aso kuring jadi ajar sedikit-sedikit masih tadi janjina naik panggung hebat sanaji mangga ngosela nyungkir waktu sambutan mangga pernah kuring bisa wae kadang-kadang ayo naji. Bisa ngomong naon protokol bener tuh. Ikan kan diajar akhlakna bisa tiga-tiga. Mereka berlena, DKM bisa sambutan. Bari ngalarti, ngaji itu banyak. Masih ngenahin ke sorana, ngenahin ke sorana. Ngenahin makhraj, ayam sorana, harus sampai makhrajnya goreng, ayah. Dilalau, weh sorana, ayam makhraj kemana mana ah, tengenah, dan ngaji Quran, makhrajnya sarua. Antara makhraj jeung mujawadna kayak gitu ta. Ngajina mujawad, makhrajna teungeuna, teungeuna kana cenah ge bener teh. Kitunya. Geunaheun. Sakeudeung teu lila. Masih lila ge da bae. Ngeunaheun mah. Ya ngeunaheun teh lain ceramah sakeudeung kan gitu maksudna. DKM sambutan, mangga dimangakeun we. Ngarti DKM nage terila ngatur kenuhun hapunten ngatur nuhun ka abah wassalam nggak sakit udah mali bere duit DKM duit kan mana meni sambutan DKM teh hoyo ceramah ngadalil tak kudu singapie eta ngarti ngarti situasi dan kondisi pan kena kuringna kena DKM kena kuring kena kabeh mana teh tadi ajaran watawadu. Eh kuring datang-datang jauh naik ke luhur, apaan teu bisa diuksila kuring mah. Kudu naik ke luhur langsung ya naon dang ke bakal ditaekeun. Mau ditaekan kumaneh, mau
ditaekeun. Ah, ditaek di helawe diuk kitu tah. Bari ngadaekeun ngaji Quran apalkeunna. Ngadaekeun sambutan. Apal kesambutan tadi eusina tadi? Da ngocoplak bener-bener nyaho kumaha. Apal TDKM tadi nganuhungkeun ka ibu? Nganuhungkeun bisi aya harta anu dipakaluarkeun si janten saksi kayak dina poe kiamat. Tadi TKM sambutan kitu ngadengekeun teu maneh mae saroh. Da kamana meni atuh malaweun. Menjarkeun ka dieu mah ngomongkeun. Sakitu urang bayar oge nya kuat katengan hungkeun-hungkeun acan TKM. Padahal teu kanungkeun siana gegebirna kamana meni. Mata kuring begitu menyepang ini, nu ceramah kuring ngungkul, nu sejen cicing. Sabab naon, sabab nges ngadengeken tadi recek weh. Ker ngaji recek, ker sambutan recek. Mata kaino mun recek, kaino rek turun. Naon ngadengeken tadi dengeken, jauh-jauh. Benar tuh? Recek mua. Kita tadi kadi luket, luket. Cek bahasa Inggris mah I look after. Ngerti tuh? Pernah ngulungan ya oke. Okay. I look at melihat dengan seksama, jadi kyu itu kicut-kicut. Nah look at. I look after, kemana meni? Sararet. Mal balik, lu gitu mah mal balik, lu ngaji gitu mal balik. Gitu, guys. Jadi Rasulullah teh naon tadi syadidul haya wa tawadhu. Rasulullah teh banget seueur rasa isina, Rasulullah teh banget tawadhuna. Saking tawadhuna Rasul, Rasul dakwah dibaledogan, lain beda jeung kuring dakwah, Rasul sugan cai. Dua rupa. Eueuh cikopi, eueuh susu. Ciheran weh, teteh air yang paling murah, siapa? Jadi air putih teh air murni. Datang-datang dibeyeng, disambut, dibeyeng, ditayakeun ka panggung, didiukeun ka kursi jok. Disuguhan cai masing candi nung oge. Nabi malah ini sambut gitu di baledogan. Ce, Nabi mah di baledogan. Duikeun ka tanggal waosna, duikeun ka leupas waosna, duikeun ka peulak waosna. Nu amuk lain Nabi, jenderal malaikat. Saha Jibril alaihissalam. Muhammad, gramenta ka Allah urang tinggal di jelema ku aing. Ku gunung. Ku mangajawabna Nabi Muhammad, keun we Jibril, henteu bapana sugan ka anakna nu iman, coba. Muhammad, buah mah krak-krakna mah jeung tina tangkalna. Bapana belenggu, anakna ge bakal tolong. Kumaha budak tabakeun bae teu budakna sugan ka incuna nu iman. Sabar-sabar teuing anjeun teh mat. Mun ceuk basa urang Nabi Muhammad sabar-sabar teuing anjeun teh Muhammad. Kitu bakal ngadoa. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya. Ya Allah, pasihan hidayah kaum abdi. Saya anjeunna ngalakukeun kitu ka abdi teh, kusabab anjeunna teu aruningan. Kitu Nabi mah Allah. Lempang ke masjid. Kau ntar tahu. Rehat, kita teuce. Timitira yang kita jadi, kita rehat. Di Ciduhan Nabi. Nabi bendun te. Ngalawan te. Malikan te. Ngabales te. Ngabales. Ngabales nakus. Senyumlah untuk semua orang tersenyum glenyung langsung kajaman di kumah subuh kadua eta si kafir geus ngawak-ngawak eta leuhak ti isa keneh ngadaguan subuh
wak. Nabi ngalangkung. Wah! Leuwih loba batan kamari. Nabi kumaha? Ngabalesna kunaon? Senyum. Begitu subuh katilu Nabi ngalangkung, teu aya nu nyiduhan, kita taroskeun ku Nabi mah ceuk. Kamana nya langganan kami, langganan naon Muhammad, langganan cidu. Orang sok nyiduhanna sumuhun, nuju teu damang, Masya Allah. Beres sholat Nabi ngumpulkeun sahabat baikna. Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman dikumpulkeun. Kumaha? Naros. Saan boga duit urang rereongan, urang naon? Hayu. Urang longok eta jelema anu nyiduhan diteangan imahna anu nyiduhan teh. Geus kapange diketrok. Assalamualaikum. Anybody home? Hey, home. Anybody home? With nothing nor many have I none. Still I will be happy. Itu ya kamu uing ngalaku. Pengen Nabi ngalaku gitu. Assalamualaikum. Sadiwar. Abdi Muhammad. Muhammad saha? Muhammad usok di ciduhan dan kesaliran. Nah, kadang ngajak gelut. Ayo kering ya nama. Kayak gak sejak-jak. Ayo orang gelut. Memunuh aing. Antena teh geus goreng da panganan tukang ieu. Jelema sok nyen ka goreng ka batur mah teu sok goreng wae ka batur teh bener teh. Tapi jelema nu sok nyen hade we hirupna da tara goreng sanggeu ka batur teh bener. Si eta ge da tukang nyen goreng ka batur goreng we mikirna teh. Pajatan Nabi Muhammad da ngajak gelut tamana keur geuli. Eh sanes abdi mah sanes sok gelut. Abdi teh tos kangen kana cigung salira. Diantos-antos ku abdi betaya mampir tadi subuh mah. Biasana kecerot deui salira teh teu aya. Abdi teh naroskeun salira teh nuju teu damang. Abdi teh bade sejak ngalayan. Ya Allah eta si kafir. Muka panto eta si kafir satengah teu percaya. Jelema nu nangtung hareupeun di luar iman di hareupeun panto. Jelema anu kumanehna dibenci, dicaci, dimaki, diciduhan mulai subuh. Tapi panghelana gering, manehna anu panghelana ngalayan. Tatakakna cai anu datang, dulurna cai anu ngalongok, batur sareng sobatna dalina cai anu ngalayan. Tapi jelema anu dibenci kumanehna, panghelana ngalayan. Luar biasa syahadat si kafir, Pak. Aya teh jelema kitu ayeuna. Di tegal luar ayah nu kitu ciduhan tah isukana teh ngelimbak kakak kitu ayah moal kira-kira nu kitu moal di ciduhan geus mani isukna moal bensin 5 liter diawurkeun di durung imahna bener teh teh kitu moal baladna dikepung ku baladna dikepung bari di karpuk meureun kitu teh tah kitu Nabi mah jadi mun mere conto ka Nabi nu dua eta ge urang can bisa. Kurangan kahayang, kurangan jelema kenal beungeut teh kurangan tak kenal beungeut teh lobakeun ka era terutama era ku Allah contoh ya era ku Allah teh hayya ala shalah shalah naon teh azan panggilan naon salat keur di tegaluar keur di sawah geus sawah teh tegaluar ogenya keur gawean sawah eureun heula salat heula keur moal kurupuk eureun heula. Suadela, tinggalkanlah poe kerupuknya. Ada yang kapal di tempat mana poe kerupuk ya. Siga nama gitu, kabis angsa-angsa kerupuk gitu. Benar ke? Ah, cantang tuh. Mun eueuh na mobil berarti hoa. Kayaknya bukti kena mang cewek na mobil aya eueuh gitu. Mana nu boga pabriknya? Aya teh. Pokoknya mah ngamun eueuh na mobil berarti ya hoak eta teh lain tempat kerupuk gitu. Allahu Akbar, tinggalkeun berkah gerak kerupukna ge bakal beki payu bakal lebih gede pabrikna. Amin. Kitu tinggalkeun heula naon? Tinggalkeun salat heula. Tinggalkeun panggilan Allah. Cenah boga pabrikna ka karyawanna. Hei karyawan kami, kami teh hayang, kami dipentat dosana di hadapan Allah. Gara-gara kami ternyata anjeun karyawan kami ke ibadah ka Allah. Gitu keren teu? Eta kitu. Ayeuna mah loba jelema teh era ku Allah salat jam 2.
Daerah ku Allah salat asar jam 5. Daerah ku Allah salat asar abis maghrib. Daerah ku Allah salat isya diliwat. Daerah ku Allah salat subuh jam 6. Subrang. Daerah ku Allah. Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidul haya wa tawadhu. Naon deui? Nabi Muhammad mah itu muka dua muka tilu naon? Wa yuhibbul fuqara wal masakin. Nabi Muhammad mah ibu sangat cinta pada orang-orang fakir dan orang-orang miskin. Bahkan wa yajlisu ma'ahu. Nabi Muhammad mah babarengan diuk jeung jalma miskin jeung jalma fakir. Bahkan medituran Nabi Muhammad layarudu marlohu lamun kering dilayat muta ditiap boro-boro kamar muslim memumin kakafir wahir memikat bencina dilayat Nabi Muhammad maka fakir kan miskin tewelas asih kurang papan bangga teh lamun diukjeng jalma benghar lamun diakuku pejabat didiukin jeng porsi pejabat bangga oh dipoto selfie bener teh. Dak embung diuk jeung miskinna embungan hiseun ka cepretan miskinna cekeun. Nabi Muhammad mah ngadoana ge Allahumma ij'alni miskinan. Nabi Muhammad mah sapana ngadoa kitu teh urang dieu. Ya Allah jadikeun abdi jelema miskin. Aya teh nu ngadoa kitu. Wah, urang mah turunan oge miskin. Dengan oge turunan miskin teh bener. Nabi mah ngadoa, ya Allah jadikan abdi jalma miskin, hijikan abdi engke di hari kiamat jeung jalma miskin. Doa anu teu pernah dipanjatkeun ku urang kaluar. Urang mah diuk jeung nu beunghar bangga, Pak diuk jeung pejabat dipoto. Diuk jeung nu miskin mah embung. Amalkeun eta coba, mimitena kudu bangga bareng jeung nu miskin. Kudu mitinya ka budak yatim. Masjid, topang gede-gede masjid. Tinggalin masjid Al-Jabbar gitu nurutan orang dia menjadi mini. Terus mini Al-Jabbar. Naon, pak gede-gede masjid, pak gede-gede saldo. Ya, pak gede-gede amal kebaikan. Pulaan saldo masjid dari ratusan juta, pakir miskin tadi urus. Ada ya ketua DKM. Isi ngumumkeun we saldo masjid gede teh merasa sukses lain. Nu sukses mah nu saldo nol. Tapi dipake. Budak yatim nu putus sekolah disakolakeun. Make meunang make duit masjid mana? Dan nu sedekah teh tapi hayang digunakeun bener teh. Teh hayang dikekeuweuk. Kekeuweuk saldo masjid nol. Hikmah sekarang 100 juta. Wah, wow, ketua DKM di mana-mana bahagia. Wow. Masyarakat bangga. Eh, budak yatim di ngeran masjid nggak? Di sekolah. Di tembaga biaya. Eh, kemana weh? Kemana teh nyung, matuah. Kacau. Sida Rasul. Ya, yeah. Mana sok dahar ngena. Nah. Sekali-kali mah, diukur budak yatim. Dahar jeung mane sina ngesang siga mane ngesang dahar neng dahar ngesang ngeunah dahar budak yatim geus sina ngesang dahar reubeun mane ku bakat ku ngeunah jeung cacamuilan daharna kitu atuh padahal teh rupa-rupa payeuh daharina bab dahar ye elmu-elmu seutik-seutik we tapi namahan elmuna makan apa hiji naon cenah. Eta mah jelema nu loba dina kulkasna pilihan. Aya lauk, aya asin, aya daging, aya enog, aya sagala rupa. Makan apa? Milih. Aya mah dahar cumi lah. Engke dahar ikan gabus ah. Isukan eta dahar daging domba ah. Eta mah nu loba pilihan. Da makan apa? Hiji. Nu kadua, adengekeun. Makan apa tidak? Naon cenah? Jelema naon eta? Jelema miskin. Jelema miskin mah nanya, makan apa tidak ya saya besok? Tuh.
Makan apa tidak ya sadar ke sore? Makan apa tidak ya? Eta jelo miskin mah jelo fakir kan jangan miketa makan apa tidak? Dua ta. Tilu, makan di mana? Makan naon cenah? Eta mah konglomerat. Nu loba duit eta mah molor di Moskow. Ngising di Tokyo. Ki di Jerman. Ngacer teh mah jelema beunghar dahar di anu dahar di Jakarta ngahaja dahar ka Bandung ka Lembang ngahaja dahar ka Garut ka Punclut mun di Bandung mah heuh ngahaja dahar ka Garut ka Darajat ngahaja dahar ka Garut ka Papanayan makan di mana jelema loba duit mah eta mah jelema loba duit patak kulit atuh hiling ulah cicing we jiga magicom nu kaopat makan siapa naon cenah eta mah jelema pengusaha haram jadah koruptor koruptor sekarang makan siapa? Sadur dihakan guain, bansos potong guain di sawane, cokot guain di sawane, hakan guain di sawane. Tidih tuna 100 ribu, tepi kan tegak luar 40 ribu, 60 ribu, bocor di luar dihakan ku bangsa-bangsa. Rakyat kalau propaganda, tong dianggap bodoh rakyat teh pak. Rete nyerahun, bapak teh ngabarang satwae. Listrik, listrik, neon, neon, baik kuda. Jamale tinggal cerita naon, naon, asal betengkula ngegendutan. Ayo mah gelut, gelut jadi tuna. Yang gelut korupsi, ayo mah gelut amplop. Jeung kakaret naing mah biasa mah kitu aya di batur mah kitu pangkajengan teh amplop makano eusina teh katama-tama kakaret bagasi teh pinuh di batur mah kitu euy di aing teh di dieu di teu luar biasa teh kaajengan mahanan gitu genyer ya Allah genyer mas teh mereka kembali ngarana teh tidak hati semua teh balik teh weh genyer deh tapi kade satu-satunya makanan yang membuat usus bersih itu adalah genyer makanya genyer itu satu ke waktu manfaat untuk membersihkan usus jadi ususnya kotor lobakeun dahar genyer khususnya bersih sabab ku genyer dibersihan hidup genyer jadi lo pake genyer gitu ya lo pak benar lah mau benar lah mana yang bersih benar lah berengkut genyer aing beki aing membersihkan usus tuh genyer suka teh genyer nyahan sama mah bos genyer mah hidup mah genyer bos kerupuk bos genyer gitu mah bos lauk ayah bos kulit ayah segala ayah sama bos bonon weh nukalima mah makan dengan siapa? Naon cenah? Nah, eta mah dahar jeung saha? Aye dahar ujung pejabat deui meuli bangga eueuh nilaian. Dahar ujung pengusaha deui bangga eta mah urusan bisnis. Coba sakali terlibat dahar jeung fakir, dahar jeung miskin, dahar jeung budak yatim. Diukeun na meja makan mane anu alus yang terbuat dari marmer yang mewah itu coba dudukan anak yatim di situ suruh makan
sudah berkeringat sama dengan keringat yang keluar karena makan makanan yang Anda makan, sama tidak? Itu baru makan yang bernilai. Itu ta. Maka jimpet kita sawa samparan saja jaran. Nah, itu harus tahu konsep ngaji kita. Yuk, sarwa gitu ta. Si Ece, tenyono bengar di tukang. Meski diharap, tenang. Sehingga di masjid konsepnya, di masjid mah. Tuh, jajaran kayak di kano bos kerupuk sama bos kene. Sama bos kulit. Tekennya nggak enung ngesian. Masih bos oke, ada telat bagi tukang, weh. Masih jelma biasa. Ayo panggulana gak diharap, weh. Gitu. Nah, eta konsep Islam itu tidak membeda-bedakan. Maka anak-anak sok rame. Keramenan antara nasab. Turunan Habib, turunan Nabi, yang lain turunan ya. Ngapain jangan kalau mereka luar. Turunan mah, ewe nasab mah, ewe nung matak jadi ngasukkan ke surga. Lamun nasab mah jadi kejel masuk surga, mah ayah istri Nabi anak suka raka. Istri Nabi sana. Nabi Lut, istri nasuk neraka. Sabab teh iman ke Nabi. Apa tuh istri Nabi Lut, namina? Namina apa tuh? Bulut. Istri Pak Jujun namina Bu Jujun. Kan gitu deh. Istri Nabi Lut namina? Saya keliling dengan harama itu. Bulut. Kenapa kata bulut? Lamun nasab bisa ngajadikan jelma masuk surga, moal aya bapak Nabi asup neraka, moal aya sa bapak Nabi. Nabi Ibrahim, bapakna azan asup neraka. Dan teu iman ka Ibrahim, bapakna ye bapakna, bapak. Bapak asli deukeut teu kahalangan bapakna. Lamun nasab bisa ngajadikan jelma masuk surga, moal paman Nabi asup neraka, paman Nabi Muhammad. Mau ayah anak Nabi asup neraka, anak Nabi Nuh Kanan. Jadi kita kumaha tuh? Kurangan galuan mah tong pipiluan. Ibadah we sih bener. Bermasyarakat we anu baik. Ayah tukang macul tapi getol amalna, akhlakna alus. Cium leungeun aku maneh. Ayah jelma mancung irungna, tapi gaya nasikan, oh, mana loba lagi ngungkul, ngaku ngaku turunan Nabi, tapi akhlak ternyata nyontoh Nabi, kadek kusia, ku bedak mulut ni. Jadi tak kudu ribe, meniriwe, urusan nasab jeung kudu tes DNA. Urang cinta, kabaik cinta, Pak Jujun cinta, kabaik cinta. Komo lawan balik nengongkeun akhlakna akhlak Rasulullah sallallahu alaihi. Enakun ngaku turunan, tapi akhlakna nunjukkan akhlak kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu edereknya praktis. Masih lain turunan Nabi, akhlakna alus, tuturkan ku urang, hormat ku urang, hargaan ku urang, pikir cinta ku urang. Tak gitu, namun benar ya turut karena Rasulullah dan bahasa kake. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ya punya cinta kan Nabi teh cinta. Cinta kan Nabi cinta. Cinta kan muludanana, cinta kan akhlak nabina. Contoh perilaku keseharianana eta karek cinta. Untuk apa kau hadir di sini? Bila cinta kau tinggal di sana, hanya menambah luka hatiku. Kata teh sorak sesa setruk. Kebayangin sorana kerja setruk lah. Kena sorake yang reto main mah. Ya weh, ya umah bola mah well. Harita mah wow, ayo mah well.
Itu nanaon. Pokoknya mah inti nama miluan pengajian, miluan maulidan Nabi, akhlak urang robah nurutan akhlak Nabi. Sok diajar. Diajar. Mudah-mudahannya urang sadayana singkuring utamana sing biasa nurut kan akhlak Nabi. Atuh teu saper sajutana, saper 10 jutana. Ai saper 100 mana jauh. Diciduhan tuh seuri. Urang mah diciduhan pastinya lain ngabales ku cidu ku bendong. Nabi diciduhan seuri. Nabi seur ka isina urang teu gableg ka era. Jadi jerauh patoja ingah lolobana. Kata kitu ayeuna sing jadi renungan kitu nya. Coba tuluykeun selawat mah, coba tuluykeun. Anta syamsun, anta badrun, anta nur.